Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra-mitra sadayana wilujeng unginya. Bagaimana mitra-mitra, mudah-mudahan dina wengi ayeuna mitra-mitra sadayana nuju aya dina kadamangan, damang lahir damang batin. Sehat anu ngadongengna, sehat anu dipangdongengkeunana di mana bae ayana. Biasa Kang Ari bade ngalajengkeun acara dongeng Sunda anu kakantun kamari, ungi kamari mitra. Dongeng Sunda anu nyanak judul Tunggara. Seri ka-8 ayeuna teh. Kamari teh dina seri ka-7 nyaeta nuju nyarioskeun Neng Ames anu ngagentrahan badegana. Maksudna mah duka tah bade naon. Supados tegantung danguan mitra mangga urang kawitan bae. Der atuh Mang Turki jeung Mang Saki kura-giru nyamperkeun ka Neng Ames. Aya piker saun naon Neng? Manggil mamang duaan siga anu penting gitu cek Mang Turki. Mang, aya tugas keur mamang duaan. Kuring rek mentes ka mamang. Eta anu ngaranna si Firman. Wayahna warah ku mamang duaan sabab geus ngajerikeun kana hate kuring. Manehna geus jadi ngajadikeun budawang hate. Tapi omat Mang, dina ngawarahna tong di dieu. Tapi di tempat anu jauh. Tuturkeun ku mamang duaan. Lamun pas di tempat sepi warah ku mamang. Pang-pangna mah eta bikangna acak-acak beungeutna. Kitu cek Neng Ames. Bari semu anu kakaraot. Beungeutna geuneuk lir beusi atah beuleum. Nyeri hate, cemburu, ngagolong di jalma anu goreng hate. Oh, terus eta siap mangga Neng. Gampilah. Jabang sebel ye, pereup ararateul. Hayang geurang ngagogor Mang kalau kitu cek Mang Turki. Ku Sarwana jeung Mang Turki tamah maboga dunungan kitu manehna ge pagawean kitu beuki we atuh lamun seuneu mah ngabebela. Tah ieu kunci motor bawa motor anu pangalusna. Tah ieu keur bekal tungguan si Firman lamun geus katempo ngaliwat tuturkeun kitu cek Neng Ames. Bari mikeun kunci motor jeung duit gancang ditampanan ku Mang Turki. Ari Neng Ames terus asup ka kamar, geblog. Panto kamar ditutupkeun meuni ngageblog. Terus panto kamar dikunci, blog. Manehna nangkuban dina kasur bari nyegruk ceuri. Hari-hari tatati bareng nempo imah Den Firman. Mani colohok bengong. Ningali eta imah kacidalegana tur alus. Di hareupeunana pinuh mitra-mitraku kekembangan bubuhan Ibu Suminar mah atuh resep pisan kana kekembangan teh. Bari kembang teh golede tur alus hargana ge wah atuh. Lain harga anu murah-murah.
Ti mimiti kemangros ge warna beureum bodas koneng rupa-rupa aya pokona mah can kembang-kembang anu berharga berkelas. Bari ditata dina potna ge anu galede pokona mah katingali teh endah tur geunah. Di beh juru imah aya kolam nyaeta kolam leutik, kolam hias. Laukna ge pohara pisan pokona mah mun cicing didinya matak betah matak geunah. Ayo tat kalebat kalaka bengong kitu ceuk Den Firman. Isin atuh isin kitu ceuk tati bari burungkut. Make isin hayu kalebat hayu masa acara malu-malu memalukan gitu teh Den Firman bari nungtun leungeun tati terus dibawa ka jero imah. Kasampak harita Payusup jeung Ibu Suminar nuju aya di ruangan tengah. Atuh barang nempo Den Firman geus datang Payusup jeung Ibu Suminar meuni atoheun. Anu saterusna tati sasalaman bari ngenalkeun. Aduh Firman, mane bisaan neangan kabogoh ieu meuni geulis kieu. Aduh sok geulis calik gigeureun ibu kitu ceuk Ibu Suminar bari nungtun leungeun tati. Atuh tati teh gek diuk dina kursi nyaeta gigireun Ibu Suminar. Pok Payusup nanya, "Hidup teh putri saha geulis?" Kitu saur Payusup. "Oh Bapak, abdi putrina Pak Sadut Dolar anu sok kuli di pasar." "Oh, budakna Mang Sadut. Wah, Bang Sadut tara ngobrol-ngobrol boga parawan geulis. Atuh eta mah Firman. Lain Ciherang tapi Cimelang. Jeung ulah nyebut Bapak, sebut we ama. Kumaha Bapak sareng Ibu kulawarga di ditu sarehat?" Kitu saur Payusup. Payusup, Ibu Suminar, bubuhan jalma beragama meuni dareh deh. Kata ti teh bubuhan hiji sepuh anu kasipuh ku pangarti dina bag-bagan agama. Sanajan manehna hiji jalma golongan jalma nu cukup teu ieu sombong. Estuning ngahargaan ka sasama. Sok sanajan geus apaleun Mang Sadut teh saha, naon pagaweanana, tapi estuning teu jadi masalah keur Payusup. "Oh alhamdulillah ama sehat dina danget ayeuna mah," kitu ceuk tati. "Ya syukur ya ari sarehat mah. Ama ge geus subuh tara ka ditu. Ayang ge marek ngahaja ka ditu ari ti lama mah ge sok ka ditu. Sok aja lamun neangan barang nanaon. Syukur ari sarehat mah." Kitu saur Payusup. "Hayu urang masak di dapur jeung ibu, Neng. Bari urang taruang. Da ibu teh ngadogoan hidep jeung Firman." "Oh mangga Bu." Anu saterusna tati sareng Ibu Suminar terus ka dapur nyaeta rek ngadon masak. Ari masalah masak mah tati teu ieu kaku.
dages biasa mana nangis biasa masak di mah komo ieu masak ten Ibu Suminar pan peralatan teh loba rek butuh peralatan naon kata mah Ibu Suminar ge resep masak peralatan komplit bahan loba atuh geunaheun pisan dina masakna teh. Ibu Suminar meuni colohok ningali kapinteran Tati dina masak beda mitra-mitra anu dijieun-jieun jijieunneun jeung anu biasa. Pan Tati mah dina ngeureut bawang ngeureut nanaon ge istuning geus biasa geus geunaheun deui we. Tati sok masak di bumi eta meuni pinter kitu saur Ibu Suminar. Oh sok Bu mung masake nya saya aya we taraduikeun ka masak sapertos kieu kitu ceuk Tati bari tungkul. Oh nya engke mah di dieu masak di Ibu sok Tati hoyong masak naon gampang. Beres masak terus sararea taruang. Kana jam 5 sore Den Firman terus nganterkeun Tati nyaeta ka lemburna ngan saur Ibu Suminar. Tati lamun nyase omat ka dieu jadi mun aya Tati Ibu aya batur ngobrol pan ibu-ibu maresep teh ngobrolnya jeung istri deui nya mitra-mitra pamegat jeung pamegat deui. Cenah bari urang nyen bolu ngahaja Tati nyanggupan motor terus maju mapai jalan desa. Ari jalan teh mitra anu keur ka lembur mah teu pati gede ngan ari mobil mah asup. Da loba pisan urang dinya anu baroga mobil puguningnya ari motor mah. Gerjongjon Firman jeung Tati teu kanyahoan motor Firman aya anu nyelip atawa anu mepet. Atuh Firman mani rewaseun terus eta motor anu nyelip tadi teh eureun hareupeun motor Firman. Firman gancang nyetandarkeun motor kituna teh nitah turun ka Tati bari manehna gancang turun. Kituna teh Den Firman bari nungtun leungeun Tati. Awak Tati dikatukangkeun nyaeta dikatukangkeun awak manehna. Eta anu mepet motor Den Firman teh nyaeta Mang Turki jeung Mang Saki. Pok Mang Turki nyarita. Oi Firman horon heula oi. Horon heula. Kitu ceuk Mang Turki. Kituna teh Mang Turki jeung Mang Saki bari nyampeurkeun Den Firman. Aya naon Mamang? Mamang duaan make jeung megat. Kitu ceuk Den Firman. Allah. Iya Firman. Si laing tong loba ngapacot. Montong lo balasan sia. Aing sia rek di kocoran. Sekalian jeung pikangna diluluh ku aing. Sia bakal diluluh duaan ku aing di dieu. Kitu ceuk Mang Turki. Ke Mang, punten Mang. Salah. Ari salah kuring naon? Jojo rek maehan. Asa teu gugur asa teu angin. Rarasaan mah kuring eueuh masalah jeung Mamang duaan. Kitu ceuk Den Firman. Heraneun atuh ujug-ujug eureun mepet tuluy nyarekan. Asa teu gugur asa teu angin. Naon masalahna kan kudu puguh. Allah, wah ngabacot sia.
Kitu cek Mang Turki. Bari heok perep ngahiung rek ngahanca beungeut Den Firman. Tapi untung Den Firman bisa keneh ngagiwar. Yeuk plus. Tapi oro kaya berpencan nyewuk dihandap. Yeuk cekuk. Berpencan Mang Turki ngahancah hulu angen Den Firman. Hiuk. Oh, wak Den Firman ngagoak. Bari awakna ngacengkang ka tukang. Tenggelan Mang Turki atuh lain dikeuna perep anu badag. Bari mayana mah tukang gelut geus biasa. Ari Den Firman tatara gelut. Den Firman mah ti leutik ge tara nyeun masalah. Tara gontok-gontokan mun sakolahnya sakola, mun usahanya usaha. Puguh we atuh tumrapna lain di kieu ngah ayeungkeungna. Euk suku jebrak Mang Turki rek ngacecek banget Den Firman anu keur ngababengkang. Tapi karek-kerek nepi Mang Turki ngadak-ngadak ngakuak memuncangan. Ngadak-ngadak nyaeta memuncangan sukuna ngadak-ngadak komper kituna teh Mang Turki bari mundur ka tukang bari engke-engkean. Oh, kelo kejul Allah Elon yuk saha gitu. Mereka gerewekan. Untuk anu ceding bibir nu ceding katingali muringis atau kumis narada nyunghin ka luhur. Siga lele rek nyapluk parab. Tadi basa suku Mang Turki rek ngajejek beungeut Den Firman ngan sakilat ku tati dipapag ku peureutina gerakana kilat hampir meh teu katampo jadi hampir teu apaleun saha anu nimpuk kana memuncangan Mang Turki. Anu saterusna tati ngahudangkeun Den Firman. Den Firman calik heula nya kitu cek tati. Sakituna teh bari ngalonyeng nyebutna ge Aden. Atuh Den Firman kituna teh gek diuk bari hatena asa teu puguh paur. Laena naon nu jadi paur besi babeureum hatena cilaka. Oh tati awas ieu masih gana begal. Awas gelis awas kitu cek Den Firman. Ari weungeun pisan. Cek pamikir Den Firman bae motor mah asa mahna. Jeung tati salamet kituna teh bari ngekeuweuk leungeun tati. Pok Den Firman nyarita. Tati rek ka mana? Awas itu ieu begal sigana mah. Awas. Teu sawios kalem atuh Den Firman meuni gugup kitu. Kawas sanes pamegat kitu cek tati bari mesem. Ih tati mah sok bari ngalonyeng. Asli tat awas gelis awas. Kituna teh bari keukeuh nyenyekel leungeun tati. Ih ari aa keh sakedap moal nanaon moal. Kitu cek tati mah estuning tenang. Sebab tati mah geus biasa dina masalah ilmu bela diri. Bok Den Firman nyarita. Hei Mang, butuh motor mah cik bawa jig. Asal ulah ngaganggu ka kuring duaan. Kitu cek Den Firman. Manehna mikeun motor. Cak kakak. Mang sakinya kakak seuri. Firman, tanyakeun sia. Aing mah teu hayang butuh. Teu butuh motor. Teu aing loba motor mah. Teu. Aing mah teu butuh motor.
Aing mah butuh ceuli si laing oi. Ku aing rek digonteng piran. Sok dia pasrah. Kitu cek Mang Saki. Bari kitu teh nyirilik ka Den Firman. Tapi gancang dihalangan ku Tati. Cakakak. Mang Saki seridinya kakak. Iya Bikang. Aduh. Hayang pangheulana di kajoranku. Aingnya sia nama. Bau. Sameme si Firman ku aing di kojoran. Sia anu ku aing di paragetkeun nyawa. Kituna teh yuk. Beureut Mang Saki ngahyung bangbaraan. Maksudna mah rek ngahanca pali pisan Tati. Atuh keur Tati ningali gerakan sakitu mah dianggap heureuy. Kituna teh Tati narik kuda-kudana ka tukang. Bari peureupna ngahyung bangbaraan. Geus teh misleuk deui ngahanca gado Mang Saki. Yuk. Wah, Mang Saki ngakoak. Careha Mang Saki asa nyengsol. Pok Tati nyarita. Hei Mang, kalakah kumis we handal. Ari tenggeulan siga anu rek ngalapapatong. Kawas keuyeub hapu teu sarua jeung tangtungan. Yeuh sing balai kari rek neunggel. Sok tembongkeun ka lalakian teh kawas Bikang. Kitu cek Tati. Bari kituna teh Tati loncat. Ew, suku Tati ngapiur cekuk ngahancak ka kemplong Mang Saki. Atau Mang Saki ngakoak pluk awakna rubuh bari adug songkol. Atau Mang Turki jeung Den Firman meuni colok bengong. Asa teu percaya kana tetampoanana. Pok Tati nyarita deui. Hei. Hayo, Mang. Hudang buru. Lain kawas anu heueuh wae. Hari ngomong harus halabatan ti goong. Sok buktikeun. Lain kalakah caleuleumeut. Kitu cek Tati. Mang Turki lain dikieun nafsuna. Cerang. Mang Turki luncat bari kituna teh narajang. Pareupna anu badag jeung buleut rek ngahanca sirah Tati. Pamikirna ku aing cenah digador dibelahkeun ieu huluna Bikang anu calutak. Tapi ngan sakilat Tati ngalegotkeun awakna heok plos. Parep Mang Turki ngageblos. Tapi Mang Turki gancang ngarobah kuda-kudana. Kituna teh Mang Turki nyusul tepus ku peureub. Nyaeta ku keureub kencana. Ori maksudna mah rek ngahanca dada Tati. Tapi Tati rikat narik kuda-kudana ka tukang. Bari ngetig pigeulang leungeun Mang Turki. Eok duk. Kena pisan kana pigeulang Mang Turki. Benang pisan diketig. Mang Turki ngakoak. Siga anjing anu dijajak bontut mitra-mitra bari kokokongan. Keur ngawowong kitu, Tati ngan sakilat nempukeun peureupna ka tuhu. Geus teh misleuk deui ngagejrot kana gado Mang Turki. Yuk. Koak. Mang Turki ngakoak deui. Bari awakna ngadaligdeug ka tukang. Siga hayam anu kuluk daligdeug. Kumaha we anu urang tuluh bari lapar beuteung dadaligdeugan salaton. Dina kayaan keur kitu celeng Tati loncat sukuna ngalayang bari kitu teh suku Tati ngajejek dada Mang Turki. Yuk. Koak deui. Mang Turki ngakoak bari pluk awakna rubuh gigireun Mang Saki. Hayo maju deui. Lain bacot we dilobakeun. Huntu pacatrek hayo buktikeun.
sok buktikeun kitu cek tati bari merongsikeun ka Mang Saki jeung ka Mang Turki. Katingali ayeuna mah dirina tati anu lingas, katingali jiwa hiji jawara na. Lagi ya kegoblok air goblok air dia telu ikan berat lamun tuh orang bisa dicarikan gitu cek Mang Turki bari ngaharorong. Siga anu nyeri huntuk keur ngeselkeun. Pok Mang Saki nyarita, ayah orang rempuk orang rempuk kuduan kuduan mah benang edan ieu bikang kajajaden sigana ieu masih kurang ajar teh. Kitu na teh Mang Saki jeung Mang Turki terus sudang. Edan. Anu saterusna Mang Saki jeung Mang Turki arudang deui terus masang kuda-kuda. Anu saterusna celeng duanana laluncat deui bari narajang ka tati arepna cing baliwur arek ngahanca beungeut tati. Tapi keur tati teu gogop saeutik ke mitra. Tati sakilat luncat ka luhur. Awakna melenting hampangna keur tur cepet. Bari kituna ngajamret puk Mang Saki jeung Mang Turki. Anu saterusna eta sirah diadukeun. Duk. Sirah diadu meninga baletruk. Akibatna Mang Saki jeung Mang Turki ngakoak ngacrit pikawatireun. Sirahna leng-lengan lieur. Sirahna katur lengan, sirahna asa bencar. Awak Mang Saki jeung Mang Turki ngagebut kana taneuh anu saterusna teu eling di bumi alam. Atuh ningali kitu mah Den Firman gancang nyampeurkeun ka tati. Aduh widadari aku jagoan jagoan banget. Teu nyangka kitu cek Den Firman. Iya atuh, siapa dulu pacarnya? Den Firman kan pacar aku. Makanya Aden yang terhormat, jangan banyak ngegombal Kan kalau tuh udah ada yang ngebegal mah Aden cuman merong aja, netep aja, teu ngicep-ngicep. Kitu cek tati. Bari mengek irung Den Firman. Tat, angger tati mah hari tos mengek teh nyeri. Kitu cek Den Firman. Anu saterusna Den Firman ngaluarkeun HP-na terus nelpon ka Kapolsek. Kebenaran Firman boga sobat anu di polsek. Atuh teu leela anggota kepolisian datang kadinya. Salah sahijina nyampeurkeun ka Firman. Anu ngaranna nyaeta Pasigit. Ari Pasigit babaturan Firman keur sakola di SMA. Pok Pasigit nanya ka Firman, "Mon, wayahna man, ente bisa teu ka kantor nyaeta keur mere keterangan. Soalna saya butuh keterangan ti ente." Kitu cek Pasigit. "Aduh bro, mah bisa atuh ayeuna mah.
paling ge besok euy. Soalnya tingali atuh saya jeung Widadari saya nganterkeun ka rumahna. Ampura bro gitu cek Den Firman. Oh teu naon.